Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi rauh Kang Kevin. Hatur nuhun kana rupining pangdeudeul pangrojong ti wargi-wargi Abah sadayana, muga naon rupi anu parantos didugikeun disanggahkeun ku palawargi sadayana kengeng pangwales mungguh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Nyangakeun kanca. Yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka panata nepi ka meungpeukan beungeut lantaran teu kuat mireungeuhna bari hate leuwih-leuwih ngarasa helokna saumur dumelah manehna kakara mireungeuh hiji gerakan muka cida hebatna matak ting puringkak bulu punduk sedengkeun bahlam dasir harita kene oge terus namru bari gegerungan sarta ampun-ampunan karumpuyuk lir kapuk ka banyur cai letek lungse leungit budi ilang daya taya tangan pangawasa urang lajengkeun kanca dangu sadayana jempling di buruan imah panata geus teu katembong nu galungan Manor Kadri Bah Urto Katut Pajumron nyakitu deui anak buahna. Saurang oge geus taya temong irung-irungna acan. Nukari ngan bahlam dasir bari teu weleh gegerungan. Tatuna keur dibeungkeut ku wijana ngagunakeun wawaluna. Teu jauh ti manehna ngajoprak pawahidi. Eleh mutrak ku pajenar sarta teu kadugaeun init deui. Manehna gegerungan teu beda we ti bahlam dasir. Pihak panata harita ngajarengjen di buruan. Malah Pajaya oge pipiluun nyamperkeun. Jaka Santang jeung Sidik harita geus tingkurunyung. Ngan Medi nu teu katembong teh keur nungguan banda. Ditinggalkeun ku sarerea mah bisi ku maonam. Geus beres diurus tatuna. Koloyong panata nyamperkeun ka Bahlam Dasir bari pok nyarita. Bahlam Dasir. Coba Andika terus terang. Naon sababna numatak Andika sabatur-batur ngajorag ke tempat kaula. Nah ieu teh memang karep Andika pribadi atawa memangna aya nu nitah? Kanca dangu. Ditanya kitu teh Bahlam Dasir lain nembalan. Manehna kalah kajongjon ngahluk bari gegerungan. Kukituna pok panata nanya deui. Sorana tetap leuleuy. Nyah Bahlam Dasir nyengkatkeun sirahna. Heg ngalieuk ka sisi kebon teh. Tetela batur-baturna geus taya sapotong-potong acan. Ari lain pawahidi mah nu kaayanana teu beda ti manehna. Kukituna sanajan keur waktu tadi mah manehna geus nekadkeun yen moal daek wakca balaka. Tapi ari ras ku talajakna Manor Kadri nu dibelaanana
Beh nama ngan hayang mamanisna wungkul. Nyakitu deui bah urto katut nu sejena lain narulungan. Tapi kalah kabarira tayak kabelaanana pisan. Mikir kadinya. Pok bae manehna ngajawab. Duh. Duh. Kau lama. Mung Dharma juragan manor besar. Balam dasir bari di barung kuhmarurung. Dharma ayah nunita. Panata bangun nugas tersabar. Dharma. Dharma disaluhan. Juragan manor besar. Kusaha. Kudulur sapa guru anana kaula. Kuki urto. Pikeunan rasa ka kaula atawa ka saha? Panata narete bisi hal ieu teh nu aya sangkut pautna jeung Lasmana. Dumeh ayeuna kapan aya di imahna? Suwun juragan. Kaula teh disaluhan. Suparus tiasa mahala ka juragan mandor besar. Nah, da. Pak Urto jeung kaula mah teu ngabogaan pasal naon-naon. Panata ngahaja mancing. Leres juragan. Namung manehna teh disaluhan. Ku mandor kadri. Ai. Kitunya. Panata api-api kaget. Naon cenah bakuna? Lantaran antara kaula jeung Mandor Kadri. Asana teu ngabogaan kagorengan naon-naon. Margina mah. Mandor Kadri teh. Hayangeun janten mandor besar. Mah gentos juragan. Ai. Upama bener kitu maksudna. Meureun maksud Andika ka kaula teh. Lain kan seja mahala wungkul. Tapi deuk ngabinasa nepi ka paehna meureunnya. Ya kitu pisan juragan mandor besar. Namung ampun. Kaula mah mung Dharma juragan. Mung Dharma. Balam dasir bari ampun-ampunan. Dharma ngajalankeun kajahatannya. Lucu palam dasir. Panata nyentak bari huntuna kakerot. Cacakan lamun tekuat nahan nafsu. Bahlam dasir teh geus digebot nyanya. Lantaran sidik maksudna deuk mateni kamanehanana. Ampun juragan. Rumaos kaula teh. Kitunya. Eta sugan, aya maksud deui nu sajen. Geuning make nangtang ka jaka santang jeung ka sidik sagala. Sajabina tina perkawis jelas mana. Oke, apa nu aranjeunna teh? Aya di pihak juragan. Bener jahatna si Kadri teh. Horeng nepi kadinya hatena. Ari Andika ayeuna deuk terus kumaha? Teulangkung juragan. Teulangkung. Lain. Nah Andika deuk terus ngaguna ka Mandor Kadri. Taya panghinten juragan. Bening buktosna kalah kakieu. Kaula teh kasebat bebela ka manehanana. Namun dina emprau nama kalah kada ringgalkeun. Jadi benernya Andika teh moal ngahiji deui jeung Mandor Kadri. Moal juragan. Malah kahoyong mah bade malik teu suka. Asa dijieun wadal kaula teh. Ari ieu Ki Wahidi kumaha ya? Airna panata malik nanya ka Pa Wahidi. Sami we kaula oge sapertos Bahlam Dasir. Moal daek dikuah kieu deui karena perkara kejahatan. Tahaya panginten juragan, tos kapok. Hade,
hade arek itu mah kasanggupan Andika. Heng, ku kaula dihampura. Perkara Andika dua nana ku kaula baris ditutup semet di dieu. Tapi aya syaratna. Nah kedah kumaha nun syaratna teh? Jogrogen Manor Kadri dina peuting ieu keneh ka hareupeun kaula. Kumaha sanggup? Sanggup juragan, sanggup. Bahlam Dasir haripeut naker nembalanana. Tah, jung atuh keur init. Ku kaula ayeuna ditungguan di dieu. Sareng kaula deui juragan. Pawahidi nanyakeun, bisi nu diidinan ini teh ngan Bahlam Dasir wungkul. Nya jung kaitu. Atuh geus kitu mah. Tetalangke deui. Sanajan masih keneh nandangan kanyeri anu pohara. Beral bae Bahlam Dasir jeung Pawahidi arindit ti hareupeun panata. Nu maksudna deuk newak Manor Kadri pikeun dijogrogeun ka hareupeun panata. Kanca dahangu sadayana. Sanajan teu kitu oge. Memang Bahlam Dasir teh geus aya karepna. Kapan deuk Malik teu suka ka Manor Kadri? Pawahidi nya kitu keneh. Kaayan hatena ayeuna mah jol neundeun ka ijin we ka Manor Kadri teh. Lantaran ari dipikir nya-nya mah memang teu salah. Manehanana teh ngan ukur dijieun wadal. Mimiti nu dijug-jug bedengna Manor Kadri. Tapi tetela eueuh. Ngan ukur aya pamajikanana. Kukituna leos weh ka bedeng tempat pamaenan. Tapi didinya oge sidik teu kapanggih. Sakur nu kasebut komplotanana mah taya saurang-urang acan. Geus kitu. Terus ngagardig ka tempat nu biasa dipake padumukan Bah Urto. Kasampak teh keur ngarariung we di buruan. Can daraekeun arunggah ka jero imah lantaran ngarasa curiga bisi aya nu nyusul. Ari kitu mah kapan babari mangpret nu deuk ngabalidig teh bisa kanyahoan heula ti anggangna. Barang rongheap Bahlam Dasir jeung Pawahidi teu wudu sararea meni ribut ngabagiakeun. Teu sirikna paheula-heula wah aeh ngambil hate. Tapi kalawan teu disangka-sangka. Kitu peta teh kalah ka dibales ku bukbekna peureup kenca Bahlam Dasir nepi ka dina waktu nungan sakeudeung. Anak buah Bah Urto teh geus ngajarungkel kabeh. Atuh Manor Kadri Bah Urto jeung Pa Jumron lain deui karagiteunana. Barang mireungeuh petalakuna Bahlam Dasir siga nu kurang saeunan. Ngan Pawahidi nu teu pipilueun bukbek teh manehna mah ngaragangan keneh Bah Urto nu jadi guruna. Nah aku naon Kang Dasir teh? Bah Urto nanya anak pinu kakaget. Naon ku naon mata silaing si Urto? Nah dewek namru kalah ke kalabur ha? Bahlam Dasir merongos ke Bah Urto. Meskitu penelik manehna ka Manor Kadri bangun nudek ngerekem. Marawi teh Kang Dasir teras ngiring. Montong ngabacot sia. Beh nama. Nu dipenting teh diri sorangan we nya. Dewek pipiruan teh lantaran dipuntangan ku si Urto. Tapi naha ari dewek kabuktian teu kuat. Sari lain kabeh kalah ka kalabur ha. Mana tanggung jawab si lain teh Urto? Iya deui. Manur gejul teh. Kalah ka ngarawihna we ka aing teh. Bahlam Dasir bari sakilat ngaronjang kana punukna Manor Kadri. Cet dicentok satakerna. Gebru bae Manor Kadri nampuyak palebah sukuna Bahlam Dasir. Aduh. Mugi sing emut. Mugi sing emut Kang Dasir. Mugi sing emut. Bah Urto lain deui riwaseunana. Mireungeuh Bahlam Dasir bangun nu bebeakan kitu. Ingat tolo. Ingat dewek bae. Aing teh ingat Urto.
aing teh ku Simanur kejual jeung Gusti Laing di parabkeun deureuk. Lumatak ayeuna Simanur Kadri kudu daek tanggung mamalahna. Bari dikumahakeun kitu ku Kang Nasir teh. Baur teh nyaritana aga eugeu. Ngarasa reuwas anu pohara. Bisi Mandor Kadri ditandasa. Ku dewek moal diranaon deureuk. Ya geus tamaha dewek sorangan. Pongan kagegeloan anu barurung. Tapi ayeuna si Kadri ku dewek deuk digusur ka juragan Mandor besar. Ampun. Ampun, Mbah. Ampun. Mugi kersa ngahapunten ka kuring, Mbah. Mugi ulah dibantun ka Mandor besar nata. Ampun, Mbah. Mandor Kadri ampun-ampunan. Teu sirikna acong-acongan nyembah. Mentong mewek si Kadri. Hoyo sinit. Balam Dasir bari najong bobokong Mandor Kadri. Nepi kati gulitik. Ampun. Ampun, Mbah. Ampun. Mugi ulah dibantun ka Mandor nata. Sawios. Sawios kuring mah. Balai masihan artos we ka Abah. Palai sabaraha oge kukuring. Pasti ditedunan. Mandor Kadri bari maksakan hudang. Heka kerayapan. Ngarandang. Dek ngarawu dampal suku Balam Dasir. Najis dulu. Masing diruban kunaon oge. Najis aing mah. Hayo, wahidi. Usur tak si kejul teh. Balam Dasir seterusnya marentah ke Pawahidi. Kang Dasir. Mugi sing emut, Kang. Mbak Urto setekah pola ngalangan. Kumaha, Urto? Eling dewek oge deuleu. Balik-balikanan si Laing. Sakitu bahaya geus jantung teh. Keukeuh we nya. Deuk ngabelaan si Kadri. Iya, Urto. Lamun ieu perkara ku juragan Mandor besar nata dilaporkeun. Bakal kaurang deuleu. Kabeh oge. Bakal diasupkeun ka pangberokan. Kumaha? Ngarti Urto? Muatak cek dewek mah si Laing kabeh mending gancang-gancang nyingkat ti dieu. Mumpung juragan Manung besar ya tujuan kana kahayang dewek. Engke mah buat aing deuleu. Si Laing kabeh bakal dilaporkeun. Cing. Kumaha hukumanana jalma nu deuk kalanyawa teh, ha? Diberok seumur-umur deuleu. Balam Dasir nyaritana bari dicampuran ku ngabohong. Alah, leres, Mbah. Pak Jubron nyarita sorana haros-hos bari beungeut tak muringis pinuh kasieun. Ya kumaha atuh. Bau urto kawasna kacida bingungeunana. Ret ka Balam Dasir, ret deui ka Mandor Kadri nu harita keur nyuuh. Lain kumaha urto. Anggur mah geurar ini ti dieu ka itu. Kitu oge ari hayang salamet sia. Alah. Sumuhun, Mbah. Urang engal-engal we mios ti dieu. Pa Jumron ngahatean. Memang manehna mah geus kacida ngarasa hariwangeunana. Can naon-naon ge jojol geus kagambarkeun we pangberokan teh sakurilingna di sarigsig beusi. Sumuhun, Mbah. Urang engal-engal we mios ti dieu. Baur abdi mah sareng emut ka barudak deui. Si Anta mahiran. Atuh batur-batur ranu sejen. Saruana deui saur manuk pada ngajakan ini tidinya. Heeh, napa tuh? Akhirna Bah Urto nya tujuan. Dupi Kang Lam Dasir iraha bade mios? Saterusna Bah Urto nanyakeun ka Bah Lam Dasir. Peun bahaya Kang mah. Engke pandori bareng jeung Ki Wahidi. Nyuwe ka itu, deuk arinit mah. Hayu Ki Wahidi. Wih si juragan Mandor besar arep-arepeun. Gusur tah si Mandor gejul sakadinya. Balam Dasir saterusna marentah ka Pawahidi. Gidig bae manehna miheulan indit.
Ayo hudang kadri. Bawa hidik bari na jongken dambal sukuna ka Manor Kadri. Manor Kadri humarurung bari jung manehna nangtung. Geus kitu mah katayap manehna leumpang nuturkeun Bahlam Dasir. Teu wudu maniru manggieung. Singga ancang Kadri. Lain kawas titinggi leumpang teh euy. Bawa hidik bari nyuntrungkeun Manor Kadri. Kanca dangu sadayana. Nepi ka imah panata. Sarerea masih keneh araya di buruan. Poguh we, ari jol, ari gabruk bae Manor Kadri nyuuh kana sukuna panata. Manehna totobatan bari ngaguk-guk ceurik. Kadong dora maneh teh Kadri. Panata ngagarendeng bari saeutik ge teu malire kanu keur nyuuh. Manehna gancang ngajengkat. Tapi Manor Kadri terus ngorondang nyamperkeun. Bener maneh teh boga maksud deuk ngabinasa ka kaula, Manor Kadri. Panata nanyakeun. Ampun. Ampun juragan. Rumaos, abdi teh tos kausap setan. Rumaos. Ampun. Manor Kadri nembalan anak pegat-pegat. Kaselang ku eurihun lantaran manehna terus ngagukuk. Nusa tuluyna manehna teh ampun-ampunan sarta janji yen moal deui-deui ngabogaan hate nusa kitu gorengna. Malah make ditungtungan ku sumpah sagala. Yen lamun manehna ngabogaan deui maksud nu teu hade, muga manehna ulah jamuga. Kanca dangu sadayana. Teuing pangaruh cimata Manor Kadri nu terus-terusan kaluar. Atawa memangna panata teh gede pisan hampuraana. Akhirna panata leler oge nafsuna. Dosana Manor Kadri kumanehna dihampura. Sarta moal terus dilaporkeun ka atasanana. Tapi bari diimplik-implikan. Yen Manor Kadri kudu bener-bener babalik pikir. Nupikeun Manor Kadri mah. Jojol haripeut we nyanggupan. Bari hatena lain deui bungangangna. Dalamun seuk dilaporkeun ka tuan kawasa yen manehna kitu kalakuan, jaba ti bakal dicopot teh. Geus tangtu manehna bakal ngalakonan unggah balewatangan. Geus kitu mah. Tiluanana sina baralik. Tapi nya kitu bari dipapatahan heula. Supaya benar-benar ulah ngalakukeun deui hal-hal numatak ngarugikeun ka balarea. Sarta hal ieu teh kutiluanana oge disanggupan. Teuing bener henteuna mah ngan tetela waktu harita mah bangun nu kacida pisan dariana. Nu pangheulana indi teh Manor Kadri. Leumpangna meuni ngalenghoy. Neuleuk kituna mah pikawatireun naker. Geus kitu jung Bahlam Dasir cengkat bari ngajakan pawahidi. Tapi nu diajakan anak kalah ka ngahuleng. Bakuna mah ka mana pibalikeun. Aya di kontrak Sumadra teh puguh tadina oge nuturkeun Manor Kadri. Bingung kuring mabah. Bade wangsul teh wangsul ka mana? Pawahidi bari neuteup ka Bahlam Dasir. Milu we jeung kaula. Urang enong tadi dinyata di bedeng naki dulur. Kabeneran di kontrakna teh Bahlam Dasir ngabogaan dulur sabraina. Nu digawena di pabrik. Purah nyeunan peti wadahan teh. Har. Ari Ki Wahidi neti mana kitu pangcarikan teh. Panata nanyakeun. Oge basana ayeuna mah robah. Di padepokan puncak cae abdi mah juragan. Atuh ari kitu mah di dieu we heula. Saheulaanan mah keun bae pasasadak oge. Tah kitu we atuh Ki Adi, keun engke rek balik mah bareng jeung Akang. Pajaya mahiran. Kitu sae atuh Kang. Pawahidi bari ngareret ka panata. Memang jeung tinimbang milu ka Bahlam Dasir mah mending oge milu ka panata. Tah kitu geuning pada Dasir. Keun
kiwahidi mah sina di dieu. Panata nyarita ka Bahlam Dasir. Oh, sumuhun, sumuhun. Langgung sae, langgung sae. Permios atuh kasadayana, permios. Bahlam Dasir pamitan, nunga dua kalian. Reos bae manehna init ngagedig deuk muruk bedeng dulur sabraena. Geus kitu mah. Kalacat sararea arasup ka jero imah. Jaka Santang oge jeung Sidik pipilueun. Henteu waka terus balik. Bakuna mah Jaka Santang ngarasa sonoeun keneh ka Lasmana. Kanca dangu sadayana. Lantaran geus taya urus keuneun deui. Dina hiji poe mah semah-semahna panata teh tembong ngabring ninggalkeun kontrak Sumadra. Deuk marulang ka masing-masing padumukanana. Dijajapkeun ku Mandor Suma jeung Mandor Sura nepi ka wates kontrak. Kanca dangu sadayana. Bubuhan ngahiji ka itung lilana oge. Waktu deuk papisah teh teu wudu make carindak-dak sagala. Pangpangna mah Mandor Suma nu kacida guletna jeung Jaka Santang sabatur-batur. Ngarasa beurat naker deuk ditinggalkeun teh. Dina bringna deui arinit nuluykeun lumakuna. Sajongjongan mah saurang ge tayan mulemek. Kapangaruhan keneh ku suasana paturai tineung nu ngagores hate tawujudkeun rasa kelar jeung kagagas. Ngan si Pecut jeung si Ruyuk nu taya riuk-riukna teh. Tetep we garumbira. Dumeh samemena bisa ngencar. Mun si Pecut. Sesarbetan dihandap. Tempo-tempo bari gagah gogog. Si Ruyuk mah ngalayang di luhur. Suat seot. Bari ngaluarkeun sorang agelik tarik naker. Kanca dangu. Nulumaku teh teu ngabring jadi sabubuhan. Tapi kitu we sagunuk-sagunuk pangareupna pajenar dihapit ku Ani jeung ku Wijana. Jongjon tiluan tayan ngaharu biru. Tukangeunana. Ngareneng Sidik Medi jeung Banda. Dituturkeun ku Pajaya. Paduduaan jeung Pawahidi. Pangpandeureunna pisan Jaka Santang jeung Lasmana. Duaan Jongjon taya nu ngagamahan. Las. Janten Las teh moal disamarang deui calik teh. Jaka Santang bari ngareret kanu marengan gigireun. Mohon margi kapalaena Mamang. Sarang dida tos teu aya tuturkeuneun disamarang teh. Mamang atuh waktos-waktos ieu mah saurna. Cacan emutan kanggo cicing di Samarang. Bade ka mana teh atuh Las teh? Tadi teh hilap deui. Bade ka Nagara Wangi. Di ditu teh aya keneh pun bibi, raina pun biang. Atuh wargi ti Abah ge masih keneh aya. Dupi bumi nu di Samarang kumaha atuh? Bade dipasrahkeun we ka Kang Banda sareng kana sanesna. Eta katilas murid beurina Abah nu ayeuna aya keneh di Samarang. Muhun atuh engke teh tebihnya upami Kang Santang bade nepangan. Jaka Santang adadak ngariuk alum. Aduh tuh jantan pamengan. Pamila resma. Mikawal Las ka Las. Las mana bari ngareret? Teu kedah disaurkeun eta mah. Mung. Jaka Santang teu kebat nyaritana.
Mung naon, Kak? Taun, Las. Ari Kang Santang mah tangtos bade merlukeun sanaos tebih oge. Mung paur Lasna. Har. Nah, kumaha kitu, Kang? Teu hartos tangu nyaurkeun paur sagala. Las mana ngariuk kaget. Sumuhun, Las. Panginten di Nagara Wangi teh seueur bangbara. Kumaha Jang Santang? Pajaya nu harita keur jongjon uplek jeung Pak Wahidi diselang heula mali ka tukang. Teu aya bangbara di Nagara Wangi mah Jang Santang. Paling-paling oge mung aya Jang Saepudin sareng Jang Uken. Moalna naon datara culika. Pajaya ditungtungan ku ngahehe. Kutan Kang teh paur ku Bang Bara. Kepuk ku atung Kang. Las mana mairan ngahihi bari ditungkup. Ngarti ayeuna mah kamana loyogna caritaan bebenena teh. Kancadang nu dihareup mah luput taya nu nyahoeun naon-naon nukeur disabalakeun di tukang jarongjon we ngetrik bari galecok ngobrol bus kaleuweung tumaritis dengarsakeun da puguh loba batur didinya terus negel ka puncak cae kakara papisah jeung Pak Wahidi teu wudu waktu deuk papisah teh Pak Wahidi nepi ka ngalimba. Pajaya atuh memeh nuluykeun lumaku teh. Papadon heula supaya Pak Wahidi mineng ngalongokan ka Samarang. Kanca dangu sadayana. Barang keur jongjon ngeureuyeuh. Harita teh masih keneh ngambah jalan antara Puncak Cae jeung Ciburang. Nah atuh. Ana torojo teh. Tinu bala aya nu ngaronghep duaan. Nupikeun Jaka Santang mah sabatur-batur jojol apal we maranehanana teh nu tayalian ti Padugala jeung Ki Bariji. Harita teh kakara tarurun ti Pasir Cikamiri. Memang di jalan eta teh tempat panghadangan maranehanana. Megat nu lalar liwat pikeun ngaganggu babawaanana. Si Horeng kabeh dieunakeun mah Padugala teh jadi kapala begal. Nuka kunang-kunang. Ngan si Lukman jeung si Samsa harita mah teu katempo. Teuing teu marelu we meureun. Boh Padugala, boh Ki Bariji. Memang arapaleun keneh ka Jaka Santang, ka Sidik, ka Tut, ka Medi oge. Harita, Padugala jojo ngabedega we. Ngaharangan jajalaneun. Sakitu jalma rentul teh, kumanehna mah dianggap sepinaker. Kidugala geuning. Pajenar ngagerentes di jero hate. Memang manehna ge nyahuan. Tapi ari Padugala mah luput. Teu mantra-mantra. Yen pajenar teh saehuna di Banjarsari. Neda liwat baraya. Pajenar nyaritana lirih. Bari heg ngarandeg. Sangka jeung jejebolan bakal papanggih di dieu euy. Padugala kalah ka nyarita nu lain-lain. Saha kitu jejebolan teh baraya? Andi nanyakeun. Manehna geus mimiti teu ngeunah barang ngadenge ucap-ucapan Padugala. Itu si Santang euy jeung si Sidik. Padugala bari nuduhkeun ku rindatna. Ai, bener teh baraya. Eta bener kumaha? Coba we tanya ku Andika. Ari manusa-manusa teh naonana si Santang ha? Padugala bari menelik ka Jaka Santang. Harita geus ngarendeng jeung Sidik. Sedengkeun Lasmana digondeng ku Pajaya. Ih, nah kasar-kasar teuing nyarita teh baraya. Wijana muncereng ka Padugala. Weh. Yang jiwe nyarita teh. Nah naksir gitu kan dewek. Dugala yuk, Dugala. Raja na Dugal. Padugala bari nepak-nepak dada.
Ai. Lain antepen ieu mah jelema teh. Wijana bari maju ka hareup. Maksudna deuk dijajal Wawasena. Ongkoh mun nitenan ucap-ucapanana tadi, Sidik jeung Jaka Santang teh tangtu geus dielehkeun ku manehanna. Tapi Andi, nu oge ngabogaan maksud nu sarua, rikat manehna miheulaan maju. Sedangkan leungeun buntungna geus dipalangkeun hareupeun dadana. Mau kena horta kokon teh, ha? Wih, kuning buntung. Buat si gahalu, ha? Padugala ngehehe ngeyehkin. Oh, coba tuh asaan, ya. Andi bari ngadagorkin leungeun buntung, na, karena careham. Tengah gunakan tanaga sepinuh, na. Ngan ukur, we, mataknya nyautan. Setan, siya. Ayuh, tingka buntung, na, ha? Tunggu pungus yang ada na dagor kain. Nung make dan haon saya kudu pokot buntung teh. Padu galak ngarasa kaget oge. Lantaran tetela dagoran leungeun buntung teh kacida nyerina. Montong kalah kata tanya. Hayang gitu gak sandai. Setan sia. Paling-paling babatok sia ku aing di pejat gendela. Padu galak bari ngahiukeun panimpugna. Sedengken kibariji rikat luncat kagigir. Jelas maneh nama moal pipiluun. Geus percaya kanu jadi guru. Yen kabeh oge moal aya nu mahi. Kanca dangu. Andi. Barang mireng peureup padugala jojo nyewuk wae deuk ngadagor hulu. Sakilat manehna ngalalapkeun badana bari ngabarengan ngangsrodkeun suku katuhuna ka hareup. Sedengkeun leungeun katuhuna geus ditilepkeun ngawangun siku. Salah deui ngapabuh kana kekemplong. Yadah sia. Padugala nyarekan, bareng jeung eta kiu leungeun buntung nyuruntul deuk nobros beuheung. Tapi padugala rikat ngajawab ka tukang. Baureun ku leungeun buntung nuker waktu tadi oge karasana sakitu hebatna. Montong ejat tukala. Andi ngagorowok bari langsung nyebrutkeun leungeun buntungna. Tapi padugala nu wewasena teu beunang dihina basa. Meh bareng jeung nyampeuk na leungeun buntung. Sakilat manehna luncat ka luhur. Satangan cedak bae leungeun buntung teh lebah sikuna pisan ditejeh satakerna. Di dieu saberehan oge geus kaukur kumaha kahebatanana tanaga padugala. Da eta we Andi nepi ka ngajereg-jeg kagigir. Manehanana ngajengjehe kasurungkeun ku tanaga bobotna ratusan kati. Sarta waktu padugala deuk ngagejelik nincak taneuh, dampal sukuna nu sabeulah deui nyuruntul deuk ngecerjek kana sirah. Tapi Andi, memangna ngarasa keur aya dina ancaman nu jadi lawan. Kentak manehna ngabalirkeun beungeutna. Seret. Suku kencana ditarik ka tukang. Kilek. Manehna malik kalebah datangna dampal suku. Teu antep parah deui. Cedak we. Dampal suku padugala babajegna pisan dihanca ku teungeulan kepang. Galosya. Padugala nyorowok bari ngagentak merengkelkeun sukuna. Begituna dina gejeligna nincak taneuh teh ngan ukur ngagunakeun suku sabeulah. Sabot kitu jerat Ani kagigireunana. Hiu leungeun buntung deuk ngahanca tulang pipi. Orok aya padugala rikat ngabalirkeun sirahna. Plos. Leungeun buntung ngan ukur ngaliwat ka tukangeunana. Tapi sanajan kitu Ani geus hasil ngulawitkeun leungeun buntungna langsung dipake ngababuk punuk. Bareng jeung eta leungeun katuhu Ani ngapelesur deuk ngahanca careham. Tapi padugala teu eleh kesit. Manehna ngagentak malik ka katuhu ngabarengan gerakan leungeun katuhu. Kiat. Duh. Sakaligus dua leungeun Andi beunang ditakis. Bareng jeung eta peureup kenca padugala ngadius. Crot. Teu salah deui keuna pisan kana careham Andi nu beulah katuhu. Aduh. Andi ngagero bari sirahna ngalengak. Kiu. Ayo mah peureup katuhu padugala deuk ngahanca gado. Tapi Andi ngagentak karagragan badana. Ngagunakeun gerakan hayam ngupuk. Tuh. Leungeun buntung ngahanca beuteung. Sedengkeun teungeulan leungeun katuhuna sakilat ngahanca babajeg. Tomat. Sakali ieu mah padugala ngoceak. Bari badana ngageblag ka tukang. Tapi ngaran-ngaran dedengkot anu geus kahot. Sakitu badana keur ngoleab teh. Manehna bisa keneh ngagunakeun dampal suku katuhuna. Ana cedak teh nejeh kana sira Andi. Andi nepi ka geurung. Blak manehna nangkarak
meh bareng jeung agbuta badan parugala oge ragrag nangkarak bengkang. Matahku kan buntung tengah. Parugala nyarita bari di barung kumarurung. Kurejat manehna hudang. Ani gagentak ka gurinjal, kanyeri dina sirahna geus teu dirasa ieu. Sarta teantap parah deui, gerat bae manehna luncat nyambarkeun dampal sukuna deuk dipakena jejak badan parugala. Nuker katempona pepalengkingan keneh ngarasakeun kanyeri dina beuteungna. Rokaya daya tahanna sarta wesen parugala teh memang luar biasa. Manehna ngan ukur ngageserkeun kuda-kudana nyerong atuhu. Kiuk, tenggelan leungeun katuhuna deuk dipake ngabajek pemuncangan Andi. Tapi Andi ngagentak ngajengkatkeun di dampal sukuna. Memang kitu peta soteh saolah-olah ngahaja mancing maung di jero guha. Sebut kitu Ani ngagentak ngagerakeun leungeun katuhuna pikeun ngahadang teunggeulan lawan. Lep! Manehna areundeuk bari ngangsrodkeun suku katuhuna nyerong semungenca. Tuk! Dua leungeun diadu bareng jeung eta hiuk jebron. Leungeun buntung geus teu bisa disingkahan deui. Nengel pisan geuna kana kakemplong. Lobat! Parugala ngoceak nu ngadua kalian. Bari badana terus nyuruntul ka tukang. Tapi kanca tetela kuatna teh. Manehna masih keneh bisa nahan kaseimbangan badana nu terus-terusan ngagebru. Tapi ari beungeut mah katemong muringis tandanin ngarandapan kanyeri anu pohara. Aduh kanca cag. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.